Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan, marhaban sahur siam. Tulujung sumping bagia sasih Ramadan, sasih nu diagungkeun ku urang sadayana. Alhamdulillah kami segenap panitia penyelenggara kanggo acara enjing di Pondok Pesantren Miftahul Khair baris diayakeun munggahan bersama anu insyaallah agenda kegiatan nu baris dilaksanakeun mangrupi lomba ngaliwet disarengan dengan menuna nyobek lauk semantap mungkin. Insyaallah ya persiapan perantos dilaksanakan ku para panitia, para pengurus. Mudah-mudahan enjing acara ini kesuksesan, kelancaran. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.